Mirsana Sohibul Makosid sakali miwah kulawargi anu kalintang dipi hormatna sadaya ais pangampi dia pakamitan pupuhu dia lembur para tokoh miwah para inohong pini sepuh tekantun para panonton sepuh anom jalar istri anu samirawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Sugrining puji tinuju ungkul ka Gusti. Sembah sujud pangabdian pamujaan tinuju ngan ka pangeran nu ngereh antero alam. Robuna anu ngawasa triloka. Kuwung-kuwung nu melengkung luhur gunung, mega malang nu ngalayang di awang-awang. Katumiri nu tuglewi jadi ciri kana sugri kagungan Gusti. Jagat raya pramudita utek tongo walang taga sadaya aya dina cangkingan kakawasaan mentena Allah Subhanahu wa ta'ala. Berang jeung peuting jadi panggeuing pikeun jalma nu areling nu ngikir pikir ku dikir ngasah manah ku pituah dina galur Rasulullah. Sholawat sinareng salam ka Rasul panutan alam, Nabi anu terakhir nu sinelir turu pinuji, Rasul panutup nu jadi tuturus laku dina papantunan hirup, nggoning urang sadaya ngahontal gapuraning kabagjan lahir tumekaning batin. Pamugi eta sadaya sinitis ka ahli waris natrat ka para sahabat walatra ka para alim ulama dumugi ka para wali santri kiai sarta ka urang sadaya sakur anu turut tur manut kana ajaran mantena. Amin ya robbal alamin. Kanca pamiarsa miwah para panonton sadayana sakumaha ilaharna satu acana prung kana hiburan anu diantos kurang sadayana langkung ti payun sok aya heula kedalisan ti sesepuh salaku wawakil tinu kagungan maksad kawuwuh kusambutan tiring-ringan aparat pamarintahan kanggo leresan eta simkuring ti atas nami rombongan moal bade ngalalangkungan salajengna sejengah haturanan bae ka pangersana pupuh kapanitiaan utami ka pangersa sesepuh salaku wawakil tinu kagungan maksad unjuk sumangga tansah diajeng-ajeng kasumpinganan kalhur panggung kanggo kedalisan pamaksadan. Hatur sewu nuhun kana perhatosanana kalintang diantos saenggalna wilujeng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkung tipayun pihatur para sepuh, para tokoh masyarakat anu kusimkeun pipi hormat bil khusus ka kulawarga Jemar di Bapak Tatang Taryana kalih Ibu oge keluarga Jemar di Palitongo kundulur Bapak Abah Odang kalih rundayanana saparantosna ngadahupkeun dua insan Allah antawis neng Sinta Utamika Asep Kusnadi anu parantos di istrenan siang tadi. Simkuring atas nami Bapak Tatang Taryana sakula warga sejak kahiji sejengah haturkeun nuhun ka sadayana anu parantos sami-sami rumojong kana ieu terselenggarana acara wireh saparantosna tadi di istrenan pun anak didahupkeun antawis neng Sinta Utamika Asep Kusnadi. Ini dengan ia sejak syukuran hapunten anu kasuhun sanes sejak agul ku payung butut saur paripas nate mas sanes sejamintonkeun kasayan atanapi nemongkeun kagaduh nanging ieu awahing ku kajurung ku rasa syukur wireh anu namanya disebatkeun nyaeta parantos
duikeun kana wancina pun anak diistrenan sakedengan eta dina raraga tasyakur binikmah ieu nyaeta hoyong dipanghiburkeun ku seni kitu nya anu tangtos panginten sakedap deui urang baris ngabandungan ka parigelan kabinekasan ti reng-rengan seni wayang golek anu di baris dipintonkeun engke di jajaranku pangaresana Bapak Dalang Anom Yoga sumangga urang lenyepan urang Bandung dengan Bandungan ieu tina pedaran seni wayang golek ieu anu tangtos pinuh ku teuleumaneun leubet ku teuleumaneun kalayan bacaeun oge jembar ku alaeun taku margi sakitu anu aya sangkut pautna sareng kahirupan urang sadi dinten saboh aya hubungan anak di antawis sesama umat manusia oge saboh antawis hubungan urang sareng pangeran urang oge sakedeng eta tangtos aya hubungan anak urang sareng lingkungan kumaha engke teuleumaneunana tina pedaran lalakon anu baris didugikeun ku Kidalang tak kumrigi sakitu dina enggoning nongton urang nyuhunkeun sing aya dina katertiban supados tertib saboh ka para penonton sadayana oge warga masyarakat sadayana oge ka para pedagang sareng sajabina nyuhunkeun aya dina katertiban ulah dugikeun ka ngaganggu kanu keamanan sareng ketertiban rupi namung sakitu anu kapihatur hatur nuhun kana paratosanana hapunten nyong cai waktos billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidalang Yoga Swara Sunandar Sunaria salah sawios dalang nonoman teueuh giri harja nu nembe nuntaskeun ngahontal gelar kasarjanaan di Fakultas Ilmu Komunikasi Universitas Pajajaran Bandung. Dina wengi ieu magelaran di patempatan di Kampung Pamulihan RT 3 RW 2 Desa Ciporeat Kecamatan Cilengkrang Kabupaten Bandung kupokalna pangersana Sohibul Maksad Sakali pangersa Bapak Tatang Taryana miwah Ibu Iis Supriyatin dina raraga tasakur binikmah walimatun nikah putrina anu kakasihna Neng Sinta Utami nikah ka Asep Kusnadi Teilap simkuring ti atas nami rombongan maksad sejak ngawuwuh restu ngajajab pidua mugia ieu panganten anu parantos rengse diistrenan sing kawungku ku rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah mugia sing repeh rapih ulah ropoh nu tangtosna bakal ripuh amin ya robbal alamin. Dua juru kawih anu katelah Dwi Raspati juru kawih anu kahiji kakasihna Mas Yuning sarjana seni magister seni salah sawios dosen ti ISBI Bandung. Juru kawih anu kadua kakasihna Arum Pujianingsih sarjana pendidikan kalayan ditema ku haleungna wiraswara cep romansa salah sawios mahasiswa ti ISBI Bandung. Sateacana diuningakeun judul carios atanapi lalakon anu baris dipintonkeun ku pangersana Kidalang dina wengi ieu langkung ti payun unjuk semanga urang sasarengan unjuk panuhun kanu Maha Agung ngalangkungan wujud lagu urang tamada kana kersana nu maha kawasa ngaliwatan rumpaka haleuang bari mamrih widining Gusti ku Mang Rupi Hariring kasangakeun dina lagu Kidung Sajagat Naik Kembang Gadung. Sri Wayang Purawang Seninu Agung Linu Gambaran Tatalang Kramang Amuy Nungatik lampah utama Duladen jeung pieun teungeun geuning Cok
mulang ngahian Duh, nyangakeun urang pamulihan. Paulisan amit abdi pada ngidung keagungan Allah serta para nabi yang Muhammad utusanana ayah Muhammad keagungan Allah serta para nabi yang Muhammad utusanana ayah Muhammad utusan